Selamat siang para pemirsa. Podeh. Para pemirsa, sekarang saya mau belanja. Kembali lagi bersama Bidadara. Oh my god. Ini bara red kieu, aduh. Sialan. Aduh. Kurangnya selendang deui ah. Di mana nya selendang? Kurang teangan asugan we ya di ditu. Akan berminta selendangku ku mana ku cari cerita ada. Oh Tuhan, kemananya selendang ini? Aduh, beneran ini. Paling paling teh madok ngebeneran. Kudu susua eta jelema. Namun kapan kita mau di hampura rasa dengan aduh. Tapak iu ya teh. Garo. Gimana? Kita nanawanan nih. Kisi. Dibawa waktu ayah unyilan keninganan. Ih, baru gitu dari lagi. Ah, kembali anu penting mah ayah anu wadahan, mungkin bisi wadah naon we gitu. Baju tisaha. Oh, kamari. Teh, oh, coba diuk. Ay, kamari. Teh, ayah tisaung. Ayah apa pengijing lalaki. Kamari, teh. Ayah asa-asa selendang atau urang. Nah, tapi sengit itu mah. Teuing kunaon nya eta itu teh jelema itu teh teu ngaku kakak uing arek di kadek geuninganan. Anjir, ka mana wae atuh lain ngilu balik. Di lain ngilu balik dengikeun apan ningana eta geus ngablesat ai uing dihanap keneh sok cuma sing mikir. Ari ieu di ieu meunang ti mana nu kareri sagala? Ieu teh aya aksesoris tadi teh dagang di ditu. Jadi dipake tuh tinggal. Tuh cop, tuh cop, tuh cop, tuh cop, tuh iaing Mariano, entah iya mas. Iya mana sarwa aja nu bunda? Hah? Atuh kembali, dan tuh sarwa, itu. Mana? Hai buru balik, hai buru. Arek mana balik selendang mana? Apaan eueuh selendang mah? Cukurang ogi dari bingung balik teh mantakan bingung ngadua ninganan. Teu tring teh ninganan aya. Aing mah hage abdi mah arek uih deui nya. Aing mah kumaha atuh? Sing bantuan heula neangna. Teu bisa abdi mah. Di kamari pas keur ngojay di wahangan, cik aing naon? Gera cokot salenang, hayu urang salenang, hayu urang salenang, hayu urang salenang, hayu urang gera mantau kakayangan. Tengah waru ada usia mah. Ya atuh apa nang geus kumaha? Geus usia teangan lalaki nu kamari. Heueuh beneran teh nyeta
teingku eta teingku palir teingku naon eta da jiga nama pula laki ninganan tapi nasi ganteng kumaha gitu tawak nama nyoho ganteng si dia mahnya astagfirullah apan berubah pak diberi baju urang teh tuh diberi inyem ya teh nini nanti cara parawan yuk tetapi nyatung di uing mah teh mah cerita ini dia ayah naon hungkul. Di dia teh ngikut ayah makhluk meti ini mah nuku mah hati ya sok di kela jadi betah nuku sok makhluk meti di dia teh ayah makhluk meti kemarin mah dua anu itu teh berbudu bulan seopat berbudu anu hiji ngalah ih bukan anu hiji buligi anu hiji di mah hantu cuing teh nah, itu teh jiga makhluk meti ay arek nanyakeun uing teh weh hei tungguan arek nanyakeun cerena uing di mana mang hantu. Kaburu malah labur, siunun kasima meureun empuk susu uing tinggali tutup ku judul. Aye menang manteng ge deui. Hah? Kumaha carana eta teh? Aman gara-gara dibere ieu. Usaha. Eta ku lalaki geningana teuing saha teh nya. Nyaheun, kenaleun. Nya kenaleun atuh. Aye cenah. Kok kakayangan moal atuh. Engke mah lamun uing bisa teh aya di selendang di bawah ketek di kerak-kerak. Aja kawin sakalian. Mau diajak kawin atuh ibuku nyeta jadi kasep gimana aya nu ngariet segera kamari aing kok kore aing teh ditanya ieu naon makhluk naon naon eta berarti eta teh naon ih ngarayam sih ah ieu teh sireum ah baiklah kami di gemerong sireum asal tong di gemerong tongo we tongo naon kumaha teh astagfirullah di kayangannya aya tongo tongo nyawa teu sok kana susu geuningana. Gitu pokoknya nama warna hidung atau itongo mainan berah lain atu apa nggak asup kena diri jadi hidung berang nyerita wih ayo nama ayo kok korek cek mau kok korek itu naon sio cuna juri jarianti mana ayo itu mikir hah ayo itu juri jarianti mana ayo sakit itu gelis nama henortnya itu iya naon gimana ikan membahana kiyo disebut ke juri jarian cina iya teh aduh gusti menisi sebelah kan hati abik teh nyata tika mari teh diomongkan gitu ayo nate teh yang kemana abik teh dibaberik dibikin kuat lesot iya teh tuh iya menang kuat. Dicantelkan deh kusaha iya apaan ku abdi diseseh iya teh beran kuat make dahar rencan kudu bere dahar teh ku si makhluk mati. Itu nyata. Mentok kan gusti. Ayo atuh urang balik yeuh. Lamun atuh dah hese balik pan apa di mana-mana ku ngapung deui ninganan manuk ku make jang-jang ai uing awe jang-jang na kumaha. Da bingung atuh teh toge arek kumaha deui. Di kayangan teh naruhuan. Hilian we teteh di handap. Uing hayang ngajarin lah kaluhur. Aduh, aing mah rarengal tuh para rubuh. Ih, geus sih. Dengek kana teteh bisi hayang ngasaan. Lega na alam dunia ieu. Sia tulung kalarasep, aya liminggu, aya lijonghung ningana. Lijonghung? Heeh, ngan peda dararak klok irungna teh. Nu kumaha dek klok kumaha? Engko ieu teh mancung palebah dina teh awe cukangan geninganan heeh kok aya geus nyaeta jadi di alam dunia mah lobo kapangi aya makhluk meti aya ngahlob nyaeta nu kitu irung ngahlob huntuan teh heeh awe huntuan kitu nyaeta norolong makhluk meti teh kuing dun aki-akian we sorangan teh kamari teuing kitu kumaha tiba deuk kuing teh aya menang si siniran gimana? Yuh, Didi tuh mau sisiniran tengah rana. Ih, dengikut buku uing teh boga. Jadi nges blok teh. Langsung aja sisiniran teh nahate teh. Ayahnya kumah tuh buru sampai jalan. Juga noe teteh bisa di kayangan ngehal dong. Kenapa? Pokoknya mah, kia we dengikut. Mencit meri dina rakyat gitu. Oboko wadah bakat tuwel. Lain nyeri ku panyakit. Kaboboh direbut batur gitu. Jadi lapar. Ayah hiji deui. Kumaha eta mah bisi teteh ke kawin di urang kayangan bisi uing teu ka kayangan deui. Ah kudu balik atuh. Heeh, kieu cenah teteh. Lamun teteh misalnya selingkuh. Jang uing hiji ah. Gaya kop cabut. Aduh aing mah sakali coba cabut jadi hiji deui kongkorong uing teu jadi pemburu duel deui. Kieu. Naon
teh. Oke, oh, piring pisin di ragaji, bobo wadah bakat tuwel. Kete cek cek teh teh. Abdi isin ku paraji, boga anak menang batur gitu. Pur, apa karena si lamur? Akan menang selingkuh nanawan oke. Hiji oge geus tebeak. Ih, hiji ge geus tebeak apanat. Pokona mah di ditu kawin di dieu ge kudu kawin deui loba lalaki. Wah, karena rasep ngana cek di dieu oge. Tuh tipikeun ay anu nyabak ci cabak i susu, ci cabak i jajari. Rewa ka ditu, rewa ka dieu geninganan susu teh untung teh bae oge. Aing mah lalaur atuh di dieu mah. Entakan paur ieu teh. Ay peuti tuh ii tingali. Aduh, ieu teh sireum ngaranana teh. Itu ii ieu kami ngegel ki eta gede huluna. Ih pokona nama mah. Naon deui sok cari tadi coba ku teh didengengkeun ayeuna mah lah. Pokona mah kieu. Pang aya waktu jam istirahat di kayangan ieu teh. Aduh jam istirahat. Sok kieu. Ieu teh yang sarareuri ningali. Pokona mah kieu. Aing geus kieu teh. Tapi lulumpangan euy kalau ditempat di peti teh dibeberiki. Ku lalaki teh geus lalaki antai teh ya kamari teh eta kitu aya lalaki nu ngored teh eta teh ngabeberi uing teh bogoh genting naon ka uing teh aing tinggal meni-meni centar pembahana kieu uing teh tuh atuh di kayangan oge pang dolisna raku atuh di dieu anu hayangan teh heuh nya eta cuh sugana teh nya aya nu anmalikeun kitu tah eta teh iya tapi batu sararieun teh nangalina i batu ku kolot-kolot mah nanaram kok etengis buku budak letik weh budak letik numetik teh gini nganan letik arah cereng cepuing teh gini nganan udah panggelis nanti kayangan mis ayo nyebutkan jahe menang mekprek teh gini aing mah geluh mis bengetung ngelun teh ya igeluh pokoknya nama jadi menang bisa diudak gitu ke sawah kanan naon ya planet naon eta teh diudagna teh eta teuing da cenah mah ieu teh alam dunia alam eta cenah teuing alam barjah teuing alam kubur teuing teu nyana naha pokana mah kitu we tu matekan lu banu naon aya nu kieu ninga ieu kemang kieu ginaheun eta pokana mah di urang sireum uing ieu menang nu kieu sagala hah baluleut kieu naon ieu teh eta teuing naon ieu teh teuing aya unyilan kieu aya nu manyung aing kitu aing mah gini ieu mah jiga teteh mah emang kumaha kitu hidungna bulet anjir. Duh aing kangen sih. Aing kumaha biasana di kayangan uing teh galak-galak mana mau uing teh cicing we. Dikakeun aya waktu jam istirahat kudu ka dieu heula. Itu tuh buah naon teh baluleut jalan itu teh cenah teuing buah naon. Itu teh ngaranana teh teuing cenah mah anu muda-muda geningana aya judul lagu nana ge. Kumaha teh buru-buru. Duet lah ayo nama sok iya kia cina gegelikan es lilin mah cici kelapa muda mundi tinggang kuhulu nao kuhulu lisung atupan di kayangan gini ngana ngges lisung apa ayah lisung di kayangan gini ngana horor iber lisung nate warau kenal lisung. Ieu lisung geuningan panentina tuh ding di kayangan ding uing an basa nyanyian teh ningan. Lisung kasarung lisung. Kadua hal lu. Heeh nu kitu. Es lilina cici kelapa muda mun ditinggang ku hulu. Lisung atuh kitu. Di aing mah. Uing teh ieu teh candaan ti isung. Hei jadi nggak gelik tak sapa lagi. Wih tinggal itu meni asa geng hekia tuh meni cetar pembahana kia dengan ya teting pagu ting. Besok deh. Es lilin mah cici kelapa muda mundi tinggang kuhulu. Lisung iya ima atau biasa wae tete meni bibir teh. Ting. Siri wae iya orang tinggal dengan mana emak. Ayo di kayangan mending bobo kok teh halal liber di dia malah ini pakai ngisikan pakai ngisikan malaran itu aduh lain makanya ini segala an gimana lagi cararang ini uing ngatung hei begigi ding saing mati kurang dang ya teh Wancan dia pang lisung, nanti kan di sana. Lisung kadua halu, lompat ke jalan udara.
Ragrag di Jakarta. Saban tahun, tahun gajah lain. Lain oh, bodi. Lain. Ante boni lah. Oh, tuh ing atuh teh nyaho uing ogi. Ana mah kieu ngeus. Ieu teh teuing kumaha kitu. Tuh tuh sajenis makhluk mati teh tah ngararapung. Mana? Eta mah lain. Eta teh sok menghibur uing ai malam. Kitu nya. Anu teh cicing di mana? Cicing teh di blok di tuning aya saung di kitu teh. Saung si aa-aaan mang selendang meureun teuing selendang uing teuing lain cenah mah ini parawan. Tiraku di parawan ini cegro. Aya parawan kitu. Heeh. Di dieu mah cenah loba ini parawan aneh. Ai manehna anakan ti mana tiba batu. Lah sarieun aku aya di dieu mah Hendra balik. Nya eta ieu aing kumaha atuh. Lihat bulu matang saruring klak gitu. Oh, ngeser uring klak tinggal ieu jarong dipini. Tuh, udah pini na tinggalin di kayang lain pang mawakeun atuh tadi. Da pararoho deui atuh lain cet heula atuh. Meus barele kieu uing teu ngeuli teu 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 ngeus cara. Ternyata ieu atuh omegan heula seutik nyengso. Oh, nyengso ieu uing eta ieu teh pokona mah salila di alam dunia moal ka dibuka. Engke we dibukana mah lamun aya anu nggih ka pangih eta pangih udang jelemana nang teh. Heeh, urang ubrak abrik lah beneran. Beneran. Sakararunya pipikiran di imah teh. Di imah, di kayangan. Kayangan itipan di dinya. Aing masuk kitu. Ari si Neng geus dahar encan. Na jero hade teh. Dikakeun uing teh ngaluangkeun waktu teh jam sakuduna jam kerja teh enak teh diistirahatkeun heula. Di mah yang papangih kuring teh. Turunnya di dia, ay mana kerkikian naon coba? Dengi ke apa tadi tuh, tigurusu, teh yang lumpat ternyata yang menyambut, wah menyambut tetehku gitu supaya yang turun ke hanap, itu yang lumpat tau, ay gurusu teh atu iya teh rajet tuh tinggal dirangsak, kebitis uing, aduh. Di barat yang kita ronyate. Cicing di darat, mageningan, buluan suku. Hanya siun, nuwer, abe buluan. Kayak ningali, coba nuku mah buluan teh. Gila atuh, aduh. Coba. Tuh, tingali tuh. Tingali jadi buluan kiu. Tuh, aduh. Iya, nah, ari banget bodas, ari cokor jadi hideung gitu. Nya eta asal pan untungnya panggulisna di ditu teh tuh. Ini kon tuh geraru ka ditu. Ya kon. Tapak naon ieu? Rarud nya eta di belah ditu teh kana pare dan udang-udang teh atuh ieu teh mah bolonyon gitu. Jadi buluan kieu. Ting alergi sugannya. Beuheung asa hideung gitu. Ih. Heeh, ieu teh. Bahaya ningali beuheungna ayeuna kumaha pan? Baheula mah pangbodasna, beuheung jeung bibiti Gusti ana meuni. Paletakan kieu hari ini. Darong ngerak ku Gusti tinggali enak. Nung ngurusnya. Coba nengali puruk sieun nengali. Gusti. Aing mah power. Aing mah bisa kalah karena punuk-punuk. Enggak punuk kebo ieu mah. Ih, mi hideung kieu ieu mah kudu kerokeun tah. Dakina pake kopi kemana alus ya. Aing mah pake kopi. Uing mah pantara ngopi di kayaan ge sakasampeurna. Aing di dieu aku tuh ngadahar nanungkul. Di dieu mah dengekeun. Urang mah sok ngadaang naeknya ngadaang sentul, ngadaang kacapi. Anu budu gue juga babi. Ayo sisi nirana minta dikuruyang. Namun, uye tak gitu, yang nyomong. Ngana satong siri. Mualah. Ayo, teteh, dia nih ngana susuri, ini ngana mata, ini ngana gitu, wanita. Para rohain orang guru sampai nama orang temu rindu bahasa metik mah metik kiki cinira tuh dengan cuy rumah ini batu baterai cuy teh naunnya cerita si itu cila laki itu teh nyaut sih mana tuh lelak lama mana nyaut curang teh awas sekali ewah jangan ngabedebul mana teh kurma budu gua gitu nih jika hasil kadu lain nu kasep teh aya teh nya eta kieu ai teh kajauhan mah kasep ngan tiga dukutan mah geuring lamun disuguhan dahar di kayangan mah pan di kayangan maningan antara di bobokuan ari di mah di bobokuan satampir beakna teh manehna salinya tuh sapitu nya eta doang nate ningana paning indan ai uing maningana selalu rindu teh comot comot
Eta malo bok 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 sabeku bea. Eh, mentak meakeun beas atuh di kayangan meunang hirangan. Arek keloba beas teh kitu mah. Kayang eta cekuing oge cekuing. Eta ngahleangkeun heula batu batre kumaha teh? Geuman ini batu batre cekuing. Nyaho teh maneh tuh. Aing kieu we geus sentak. Duman ini batu baterai mencet ini bau dage. Kenapa kita timar? Mencet kuing kita pangeran. Ayah si dia yang kes kita itu. Ayah hiji doi sok si aing mah. Naon? Duman ini lutung luncat. Naon? Cek aing tuh sekali kan ini dioikan. Ah, cek ini kita tahu. Kia itu ni. Duman ini. Duman ini ngucung luncat nyawa tuh siap kencet nini ngucung mucat cinta gitu. Oh iya iman pokoknya nama jadi kumaha jadi ongko jadi terteran kini ngate teh tapi ongko jadi non bokoh bokoh tapi tika duko tika johan mah bener jika anu naon teh jika limin ho gini jika sahukan ID harupan sih ganoan harupan teh jebak kota, jebak badan, ayo soksian disogot, jebak kumisa, jebak terabok, kadiu terabok, ayo kadiu kadiu ya, ayo sultan, ayo sia, cina, nyebutkan kak uing, jadi jarian, jadi we uing tadi poyok tu jadi buluan kieu. Nyetan asal naleng cop make senal kaca tanya jadi make nyeker gitu. Ini harariu, aya wadahna kitu teh teh bawa ka kayangan ieu oleh-oleh kitu ieu ayo ayo kira arek nyokot geura itu uing mah sia meunang eta meunang parahu heueuh ih parahu di kayangan geuningan aya di darat teh teh parahu sa dipahok uing kumaha teh tah di ieu tah ieu parahu nanti geuning tah tah kieu parahu tuh parahu aya naon heueuh bener kumaha numpakna ieu teh? Ih, lain ditumpakan sayang. Di kieu geuningan. Ih, kumaha ditinya uih kumaha. Sok. Pandi dia dengan babah heula geuningan. Saat caina. Ieu aya. Urang meunari aya nama antong masalah ieu. Urang meunari.